Garwa Arjuna Dewi Subadra teda mangwales. Anu kiwari Arjuna paranto sumping kawuwu Semar Badranaya mulih ti nagara Dwarwati namut pilanongeun nyaeta Kemang Cangkok Wijayakusuma Kemang Cangkok Wijayamawa. Duh, leres. Itu kayaanan di Madukara. Nyai Sri Kani dengan paranto sumping. Aduh, bagi yang kau lalu mangga mangga. Tak bisa berarti banyak diramatkan sadayana. Nyalametkeun sadayana. Jalma nu taka Gusti nu cinta ka pangeran. Dibikin lain aku. Subadra pujo akang gelis. Ya akang dongkap di nagara Dwarwati. Parantos hasil namut Kemang Cangkok Wijayakusuma kangge pilanongeun. Sri Kani, sadaya-daya kaulanun enggal atulanongkeun ngaripati. Kakang Semar, iya nun, mana? Dibikin mulain karena mengurangi liwitan tadianu. Kapihatur nun, nuhun kakang Semar tingali kaayaan ajeng Subadra. Dugi kakieuna teu damangna kaula nun. Mudah-mudahan we atuh nun ayeuna mah tiasa damang margi da parantos dipasihan namut ieu Kemang Cangkok. Mudah-mudahan alika mangga. Nah, jang bet inget ka inung silai nganu mangkuk di lemur deuleuh. Tos wa dumetos labi we aya di puseur aya rupina. Lah kusok maka aturan. Asal dami panisere aneh. Bye.
dihin gimnastik kasahian widi. Wis kena dihin gimnastik kasahian widi. Kasahian widi. Kumaha wae atuh geuningan kalah langkung parah kaulanum. Aya anak. Nah, panyawa teh nun. Ya mudah-mudahan wae atuh ku ayana di pasihan namut. Ieu kemang aya dina penang tayungan Gusti nu kagungan Kakang Semar. Mudah-mudahan dupipun anak kamarana si Sepo Sidawalanu. Anu mawi. Si Cepot Sidawala teh ku kaula diutus ka melajang tengah ngawartosan Gatot Kaca da kaula teh keung. Oh, teu acan ka darieu. Acan Kakang Semar. Dah, engga kaula nu lanongan ieu ceuk Subadra. Kang kula sok sanajan ieu syariatna kembang deuk diungkulkeun timalan. Tapi telepas nutur galur urang sami ngadua namprakeun panangan kiwa kalayan tengen merdih kana asihna Gusti menta kana murahanna nu kagungan timalan. Da sagala rupi ge anjeuna nu kagunganna anjeuna anu kagungan sagala rupa perkara sagala urusan timalan. Mangga. Syariatan kembang mudah-mudahan we atuh nyai ieu kembang cangkok wijaya kusuma kembang cangkok wijaya mawar waras tumakaning jati tumakaning waras waluya kembang cangkok wijaya kusuma kembang cangkok wijaya mawar malam tumaraping api. Yeuh, saciduh metu sakecap nyata syariatna ieu kembang cangkok wijaya kusuma. Dewi Subadra damang teu sakara-kara. Jati lemenana ceuk. Tapi noda mengahaturkan semasungkem kokunyuk panjenengan Raka Dipati. Nuhun yai. Nuhun gening eta. Naon ayeuna nu karasa nyai? Aya kaulanu. Mungkan tun leuleusna bae. Gening Sri Kani kaulanu. Aduh, tobat teuing kaceuk. Nuhun damang. Wayahna ulah waka. Dahar anu heuras-heuras. Ngabubur. Sae kaulanu. Kalayan gara lap ulah ku Citiis. Disepon. Dikompres wae kulit. Bener. Atuh teu pina da melaceuk mangalebet. Nuhun Kakang Semar. Bagja nu taya papadana kaula. Wayana Subadra pun bojo parantos sehat sabahara bahari. Amuing. Geus sabaraha poe Kakang Semar teh nya. Aya dipusir dayeuh Madukara upami teu lepat mah parantos 12 dinten. Tuh geuning. 12 dinten wae hampir setengah sasi. Salarasna mah kitu da sawang suna ti nagara Duarwati teh sajajalan jisibam di teh gegebegan seun. Pun bojo nah da indung barudak katinggal wae. Kabayang wae wakuan. Bade mios teh 12 dinten kalangkung. Jadi bekelan puji sinabi teh. Jo lewas mah. Ya.
Tenanaon, cokot tengke di Sri Kani, timalan timalan mangga mangga mangga. Kena karunungan istri ucu. Semuhun semuhun. Kena melalui. Dah itu gening tiba hela oge hari uang mah. Ayo minta gaji teh sok karunungan istri we tara langsung. Ngalai dunungan pamegat, ayu ua boga hutang tetara dipotong. Beda najeng dunungan istri teh cu. Aya teh dipotong sok kepaledan. Kitu tah. Dunungan istri mah degler. Tah ku kituna atuh jisim abdi teh seun. Hapunten da damang parantos panginten. Bade wangsul nun. Engke atuh Kang isuk mun mah. Iya. Pan ke meureun sore teh urang sami syukuran heula we ka Nu Maha Agung. Kumaha da ieu indung barudak seung jojorelatan wae. Ya kitu. Sapraptanipun Raden Gatotkaca Astra Jingadawala. Malihana nyanak trik pangindrajala bangsa orai. Sampurasun paman. Heh, takang Semar kulat itu gening Gatotkaca. Ulu tuning baru udah datang ya. Semuhun wa. Nuhun kasep saha nu ngabejaan ka itu Astra Jingga Sareng Dawala. Syukur bagja kumbayangan parantos damang bibi. Cikeneh Mang teh ngungkulkeun Kemang Cangkok Wijaya Kusumah Kemang Cangkok Wijaya Mawar kengeng namuti uah hidep ti nagara Duarwati. Dawuh kumaha? Sehat kasep. Aduh, nuhun paman, nuhun. Bibi Subadra damang deui. Parantos sae deui teu sakara-karani. Hapunten wae. Naon? Putra teh di jalan penak sareng bangsa orai. Bangsa orai, dau. Maksudna eta bangsa orai teh saurna teh bade males pati ka Putra Gatotkaca. Nanging carana teh lemes bade maling heula Kemang Cangkok Wijaya Kusumah Kemang Cangkok Wijaya Mawar kagungan uah Batara cenah mah bade ngala apesna Pandawa saturunan upami Kemang teu tiasa kapaling saurna teh moal beunang apesna Pandawa kitu saurna. Bangsa orai dauh beunang atawa katewak parantos mana ayeuna hot geun dihot. Asyuf sih asyuf. Waduh. Jagrogan kadunungan gajah. Ya Allah, siak kulitnya kau yang pakai bubur. Pakai bubur, pakai sarung tangan kang ah. Tinggal ikut nih. Tiba hula, aing dah yang ditinik. Aing nak menang orai. Waduh. Semak api hancur kan? Nuhun pot pak, damang pak. Bejejang, he syukur. Kumaha nyanak oleh-oleh di negara Duarwati. Ayah yang kersilaing. Nuhun pak, naon pak, cucuk gelung. Remah itu nama. Iya kulan. Daek syah di berek kone. Terhara rayang cuy. Aduh. Semah kapihatur agan nuhun dawala pak. Syukur jang selamat di jalan. Selamat bapak kumaha. Mejeh jang. Iya juragan anom pak nyanak iya iya penak sarang iya iya gan.
jemburonan sareng rawai orai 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 kitu dawalana sia teh kana bener ieu teh orai naon cepot duka orai bungka duka orai naon atawa napi orai samsa sanca samsa nya anakna teh orai samsa teh pan orai kinoy coba hudang duh buat di mana itu diuk sanaya-naya nu oh iya uluh muni sagede kieu dulu orai ya naga we kitu teuing budaya leungeunan gini aya tilu jaket teh manjigana dola nya jual ka tukang peking oh nya ada benar jaket oh cek dek oge aduh saha ngaran maneh gun kaula teh upami di persanten mah naga sakti sih atanapi disebat lodrapati lodrapati leres timana duh hapunten eh kaula teh moal tiasa nginyangemkeun timana timanana sami we sareng ngabukar bake rahasia nagara kaula. Ngan anu penting mah kaula teh sasat bade. Rumaos e kaula teh bade ngiwat kemang cangkok kagungan Gusti Kresna. Kitu mun euy. Ai alesan dek maling kemang. Raja kaula. Palaingala apesna Pandawa apesna Gatot Kaca. Yen upami eta kemang teu acan tiasa kapaling kapibana ku kaula nganung hartos Pandawa moal eleh. Dina kemang ngapresna Pandawa ce euy. Oh. Engke mah lamun Bima ngamuk ku aing kembang roset di ala. Apes geuna. Da beda di Asia. Lain kemang eta barengna ge atuna meni. Oh jadi anjeun teh dek ngancurkeun Pandawa leres. Utami Raden Gatot Kaca itu wae bisi anjeun teu apa tah ieu kembang nurek di paling ku anjeun teh geus aya di kaula walah tapi kabukurilakan ieu memang kagungan Raka Batara Kresna ayeuna anjeun dek maling kembang kana gara Dwarawati moal hasil dasar satos ya walah waduh jadi anjeun teh moal ngabejakeun nagara anjeun jeung raja anjeun saha kaula teh sudi mati suka perlaya we tibatan kaula kedah budak Rusia nagara kaula raja kaula Gatot Kaca kaula sanes eta kumaha tuang garwasin Gusti ayu teh parantos damang geus sageur pot tunungan maneh nuhun atuh kulana kantun ngabubur bareng bubur bodas we kulan nya mun ka dewe ulah dugi ka bubur syutan da wala tong heureuy tong heureuy males meureuy si juri luas hebat nya eta watekna eta kemang cangkeul Wijaya Kusuma kemang cangkok cangkok dapat maksud ge kitu Gatot Kaca kaula wayahna ieu dedemit teh tugal jangga paehan tong cenah dihirupan oh kitu sae bawa ka alas Wanawasa sae sakitu duh hayu geus beunang karunya yeuh eta ku niatna atuh nu make rek ngancurkeun batur mun urang ngapikiranna diri sorangan salametkeun hayu geus kieu matir Sae atuh agan urang sarang we sarang ua da ua ge bade wangsul ayeuna teh. Ka mana we? Ka Tumaritis nu. Oh ai ayeuna ba. Heeh. Luh sae atuh ah sono ka mah yeuh. Nya bawa manuk teh di parabanya ku sigareng. Manuk naon akang? Ai siling teh engko geus dijual teh manuk teh tapi dicing we di silaing. Kumaha? Eudawon nu nyokot. Jual deui atuh ka batur. Oh dah gitu kalau kuat jebrak teteh padahal orang yang kuat padahal apa istilahnya
Mesti dibeli ke dunungan, dome candi cokot dijual deh ke batur. Kalakon sidawala ca. Mun bisa maka kulat si cepot mas dawala kulah waka mulang pikin babantung ke sore di dedek syukuran. Oh saya tuh saya mangak itu saya jang dan wayah nasiring mah isuk ada tau pake to maneh mah isuk atau apa geto cepot dah rek syukuran mangan yang penting engke trek apel aing apa ka sa bobo geus ngah handphone ka aing geus ngah SMS munggo pabrik bapa bade mulih mah tu puntene buuk anu dipipir pangmarabankeun eta batur mah ngukur teh manuk anis kemang ieu mah buuk resep euy nempo beungeutna luangan asa nempo potongan. Atuh digaya mah tas wae. Sok ka itu. Geura bawa Gatot Kaca. Sumuhun atuh jisim abdi ge bade wangsul agan. Ya atuh teu beunang dihulag mah teu naon Kang Kadewe ati-ati di jalan. Mangga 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 mangga. Ayo dit. Paran kos damang tuang garwa jisi mau dibade wangsul we ya atuh wilujeng Kang mudah-mudahan we darah ramang ditumari ti sadayana timalan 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 jang wayahna euy saya tu pasalame ka ema salame ka ema mun aya si gareng omat kitu eta pangbayarkeun hutang ka tukang kredit geuning da manehna nu makena ge samak teh geuning. Oh, ya. Eta we pa nangka pangidan buruk ayeuna mah. Anu di kebon teh ala nangka saha? Mun bae nu batur oge. Permias meureun nun. Cepot kan. Wayahna beberes kenyah engke tatangga urang ondangan. Urang salametan Subadra. Hinar tina rupa-rupa panyakit. Sae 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 sae. Lah, ha? Undangan udah kecil tuh. Saha bagian ngadoana? Ada Wirya, we ada Wirya. Nya daya terbiasa lagi. Ada Wirya salaki si Egot. Nya tena naon atau eta pun tena naon atau Asyif Rahmat datara sih teman di. Oh ayo. Tegan pae mane dayit ye pancen kalo ye ulu agat we sumuhun wa mah bade terasa ka itu atuh mangga wilujeng wa salame ka wa istri mangga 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 salamet di jalan wa ah ok aya oi aya oi ok ah oi eh ah lain karunya itu ora ieu jang dek paehan wati rek ai ai ok ai timalan tegang pati ilang dunya sawarga gunawi hayu papatan pata perlaya sang bulan 14 tegenek serang temalekmu balumbang timur jalan gede sasapuanu ya mangsanaku kalau dipayahan timalan pinas tikar sayang tumampara ya hinji iya patih nagara giling wesi nyeta Lodrapati yege emut kana purwa daksina purwa purwa marang wiwitan daksina daksina wekasan yege emut kana Aji Halimunan tiasa ngaleungit lajeng digunakeun dene raking kang ngawatek Aji Kang Lindewi ngawatek Aji Halimunan iya.
Tebio. Silaka paman. Ya we kalemahanana paman saya. Aya we kalemahanana teh nya. Cacak moncongok ya. Cacak moncongok aing jabah ieu. Dasar kudu panjang umur. Bagja bag. Itu tak ada yang ngulik pengerti itu. Ayah weh gini kan. Ayah weh korehan itu. Aduh. Kurang-kurang na tenang lebih betak gempur yang cilaka. Eta hebat kanwaran Gatot Kaca tetenggelan anak. Waduh. Tos para ganti berenuh. Aduh luar biasa orang Amarta. Tapi pada nenek itu. Muapukag kaula pikeun lumampah nampi pancen tina lendra pikeun maling eta kembang cangkok Wijaya Kusuma kembang cangkok Wijaya Mawar. Kabeneran geuning eta kembang teh aya dina leungeun Arjuna. Duh. Nah, akalna ieu. Oh, tunggu nih. Akalna ieu dicaraana maling kumaha ieu? Duh, cobi amutan kulan. Duh. Kau bener. Mengijalan aja. Aya jalan ku memuntas kan sa. Alah leres. Monyet naik di bere roti. Aya di bere taraje. Taraje bobok mati garong gitu. Aduh. Bieu teh aya kepercayaan Arjuna ngaranana teh Semar. Anu hideung ngingki ge katu balik cenah bejana melangkah pamajikanana inget wae. Sumohon petekel geuningan. Ieu sirep pake jalan ku aing. Dipake batu loncatan deui ieu jadi meureunan lamun aing ngajadikeun Semar teh engke Semar bakal katudingan aing mah angere balik. Balik. Ya cek aing oge kitu tah. Kumaha tak hirup-hirup loba pangalaman teh. Kaja. Boga pangabisa teh kitu mah. Aing kabeneran bisa malih warni. Bisa mancala putra mancala putri. Ya. Lajeng wae ieu. Lodrapati. Ya hingki. Nyaeta ngagunakeun ilmu malih warna ngajadikeun wujud Semar Badranaya. Dendera kingkang ngawateg aji malih warna. Ngawateg aji malih warna. Lir malam tumraping api sacidohing metu saka saping nyata. Iya inge. Iya Lodrapati. Nyata leungit diri sayakti ilang warna nusa nyata. Jang ngelik jadi Semar Badranaya. Dakil bentuk natenya. Sumon tadi. Sorak na nontek iu. Tadi bicara sasian. Alah siap. Benang kembang cangkok teku dewek aja nama di lejak. Dan sarang. Geni dawuh paman yap ka dieu kase paralun paman sewu ulah janten benu naon laksa pun tadustu ka muka ulah jadi ngating penggali ya umaha kuningakeun paman aya kajadian anu aneh. Kajadian naon eta orai teh barang bari ditukeul jangana leungit tanpa bih ilang tanpa kerana orai dek dipaehan teh eueuh leungit ti malang ngaliang meureun ah da kedah jelas mun ngaliang mah pake jadi kore ku putra orai teh jembut kedah aya liangna
Eta di teteangan liang di pilarian nang itu aya. Aya yang kasian. Alakah menakan liang cucunguk nih. Aduh. Kumaha tuh jangakeun sadaya daya. Paman, kedah kumaha? Ade. Priatna, ati-ati waspada permana tinggal saring cing pageh kancing saring set pageh iket daun. Kalayan umumkeun ka warga masyarakat nagara lamun aya makhluk anu dicuriga, wayahna buru-buru laporkeun ka nu berwajib. Sae. Pangapun tenun, ih, itu gening Kakang Semar datang deui. Ih, gening gua. Ayo tinggalin kanan. Wah, Ulan, pangalih wah. Wah Semar paman, bener. Kakang Semar, Ulan, tadi naon pak? Ih, silakan ya. Wih, silakan naon. Para lun malu manu kasuku muning kali nu di pamri ayana. Sewu ulah jadi menulak sapun dados duka muga ulah jadi rengating tunggal ihnu. Nau kakau sadaya-daya bade ngarerepot. Pangapun ten kaula nu pangrasa. Maha Bapak Cegeningan, silakan ya, silakan naon? Patabrak lain. Acawa buuk abdi pae. Anak tu buuk-buuk wae keun bae pae mah. Ih, ngineung euy. Aya naon gua? Aya naon? Nembe oge dugi ka pasar naon teteh paling ditu teh. Ai kitu. Aya tatangga Jisim Abdi ngawartosan meni huruha hareho. Naon jeung Pak? Saha teh tatangga teh? Eulehna saha teh poho deui aing mah? Weh. Saha cu bejakeun? Nah naon capoy lain selakina aik itu naon itu inung barudak cenah digugulung parantos tilu dinten aceuk siti ragen teu damang sumuhun alah tobat ting mah ulu mah ya acuy. Tobat ya. Aisi gareng ka mana atunya? Aya kitu panyakit ayeuna mah. Heuh, biasa inung siling sesok ditinggal-tinggalkeun ku dek teh. Moa malaria mah kitu. Bah, moanya panyakit ayeuna kadeah ulah lalawara. Heuh, komo halodo geura rek pindah kana usum ngiji. Rupa-rupa teteh muntaber mah demam berdarah cing ati-ati we ah. Nya. Terutama dina barang tuang. Utamina mah dina barang tuang ca kadeh teh. Nya. Omat pingkeun mah anu berminyak teh ulah teh. Seperti naon mah eta? Naon gorengan lain. Naon drum dari ken. Kompor teh berminyak. Ada jelema gelo sih ieu mah. Perlukan nu kitu berminyak. Emang wadah minyak. Engke pingke heula mun sia ngomong ulah ditanya antep geura. Nya jeung ulah ditemalan da kitu ka itu na ge. Heula tukang da resep ka itu ditemalan. Ya geus teu baru rucuh naon ku aing teh naon. Aduh. Hayang ta kitu. Acik siti ragen teu damang sumuhun ayana. Bade kumawantun Jisim Abdi teh agan. Bade kumawantun amuih. Cong bari ceurik atuh. Khawatir. Da geus jebrog. Kolot era. Da kitu. Da teu pantes teu ceurik teh keneh atuh da teu damang mah biasana. Mudah-mudahan eh urang ngadonga ukur ikhtiar. Budak ceurik ka yang mangkunya kan. Ari kitu naon Kakang Semar? Manawi ieu mah manawi. Naon?
dagening tuang garwa ge damang kue tak kembang tenun ya iya mah pade namut namut kembang tamu alami panginten upami paranto sehat panginten abdi kadiudui wang sulenun aduh Kang Semar ulah naon ieu teh kumaha aki-aki teh neangan ubar kampung limpeuran pa naon jang eta teh kagungan Gusti Batara Kresna ulah lalawara limpeuran di bapa mah eh kumaha mun kerag-rag urang oh dihukumna ge ku Gusti Batara Kresna mun dikaluarkeun deui sadamang-damangna obat kampung we lah ya sih ingat Raka Batara teh amanat yen ieu kembang teh aya dina inceran musuh waduh waspada sasauran kitu eta ua bener Gatot Kaca Kakang Semar ge nyaksian sumuhun ye nu matang ulah ai si kepret ke kuaing itu sok gitu abong ka indung sampeuran saya tetenya saya teh indung tegas indung sampeuran kak bapak geus linglung bapak aing oh bener ah indung sampeuran nama tuh gering dewek ke tempat ngomong tering baru ya teteh linglung teteh kolot gitu teh Malik di kabudak nah itu ya bukti nangin ayah budak te bermain keleci te pipiluun pipiluun naon pipiluun nyokot keleci itu dijual berangin ngetan pikun nah itu guys pikun ya atu tena naon ngan kadewe cing hati-hati hai saya nama Sawios di sarangan yang kuputra Gatot Kaca ah Sawios Sawios tekedah lu eh tekeng ah mending oge kieu we agan pasihkeun ka juragan Gatot Kaca eta kembang sareng sareng bapak ka itu ae ae ya di leungit ke kalawara teuing halang-halang we ka kolot nya atuh teu naon ka dewe cing ati-ati ka jalanna sing percanten ka jisim abdi cing percanten ka dewa nuhun agan uluh nuhun nuhun ayana sageur jiga da indung si lain aduh eta pa keun bajeng abdi we urang barengan ulah ye dan nyuhunkeun widi ai kalau nuhun ane bapak aing jadi galak kitu euy neungeun nanyaan nepi ade we kapan kerek syukuran sepo sae-sae penasti kersayang tumampara ya inggih Dewi Sri Kani lulumpatan ti kaputren Rakadipati pangapunten kaulah nun naon sadaya-daya kaulah nun Rakadipati ampun ampun lu naon lah silaka sepo silaka Gatot Kaca aduh bibi naon bibi naon Sri Kani nguningakeun kaulah nun Acik Subadra ngelepak deui di jaman ayeuna teh nuju diriung-riung kalanun enga geralandongan deui eta ku Kemang Jangkok enga kaulanun astagfirullahaladzim nya cekuing oge panyakit tepi ka kitu Subadra ngelepak deui timbalan kaulanun Gatot Kaca kaulan buru-buru Kakang Semar udah gelasa kedeng namureun sajauh nginyem heula kitu Kemang amit penyakit ayeuna dulu aya dadakan kitu aya dadakan kitu penyakit naon disebutain kitu dadakan kitu tiga ayan kitu anu sok dadakan kitu penyakit ayan apa ayan mah tetangga aing jauh ti penyakit ka jelema sih teh ayan Raden Gatot Kaca leungiteun Semar Badranaya
Doh. Cocorowokan sajajalan. Wah. Wah. Waduh, kita lempar kolot. Wah. Padahal Semar anu asli nama keur nikeureuh. Duh, leres. Dikawit angkat dugi kaina teh teu acan dugi ka tumaritis. Ya, Kang. Amuhi. Sore deuleus ada tongeret ya. Parantos setengah op. Uluh. Cageur kitu indung barudak. Ya mudah-mudahan mesin dulu. Dulu itu hooh we roay dangka. Meni gararing taroay wa. Uluh. Da nya kitu barudak di dewek mah eueuh nu wani ngaganggu. Sumohon aman wa. Heeh. Aluh, itu kacang panjang leuleu alaeun. Sumohon wa meni ngagarep bae. Maria jaat. Nah, bet ingat ka si Cepot Sidawala yeunaha moal kumaha cin kumaha ona mah maklum di puseur da yeuh. Sing salamet we. Semar ya winangun. Semar kuncung danar wulu. Angda dia pak kuning alam, pak kuning alam. Oh, Ari, sora dipake terus-terusan bari jeung di AC Jakarta di isu kiwe teu bisa kakawin panjang wae. Oh, nyakitu wae, ada urang teu sareng. Kan sa panggung dua panggung atuh. Nah, amuing dulu ieu. Nah, tongeret di sarada. Wararaas, wararaas ai di kampung teh kitu. Nya eta layung nu curcor cai nu harerang. Nya Palawija jararadi deuleuh itu jaat paselang beulah dituna jeung roay. Eta katema ku hiris. Nangka beulah dituhiris. Leukeun Akang Jeling model itu ulu itu hui Cilembu teh ada lejang. Meni ngampar wa eta kula. Aya jualeun ke keur lebarannya cuy. Usi jeung usi. Amuing ujang. Heeh. Pasalang wa sora tongeret jeung sora nu nagi. Ih, da jak kitu teh atuh cuy. Si horeng. Naon diogo manusia teh cu ku pangeran teh diwowoy diogo jeung barang anyar terus nu dipake teh ku urang. Oh kitu wa. Buktina barang anyar nu karasa ku wa mah heupan poe ayeuna teh lain poe kamari. Oh mohon. Nya Jang. Sumuh. Tuh ceuk wa oge kiceup nu ayeuna lain kiceup nu tadi. Napas nu ayeuna lain napas nu tadi. Disebat barang weuteuh teh. Barang weuteuh hungkul anu matak lamun urang salaku manusa teu bisa ngaweuteuhkeun deui kaimanan katakwaan kana nu kawasa hartina teu dosa. Ya. Dosa. Bakal aya mamala anu teu hade kana diri. Sami jeung teu tumarima. Hartina teh teu tumarima malahan sing inget kana janji anjeunna. Kumaha lamun urang daek nyukurkeun ka anjeunna tuh bakal ditambah deui dolar. Ah, karaos wa tah lamun sabalikna lamun urang kupur atawa teu nyukurkeun kana nikmat-nikmat anu karasa nganu harti bakal pinangih jeung ajam gede hareup cuk. Oh tantos wa tantos. Ya Jang. Pira kunu matak ulah kalanjoan oge hirup mah Ujang. Oh eta wa leres. Ulah kajongjonan teuing malahan ulah wa kasuka seuri lamun canyaho jati diri. Taeta wa. Diri urang teh saha ti mana enti pikeun ibadah? Sumuhun. Migawe pagawean anu eta pagawean teh luyu jeung skenariona jeung eta pagawean teh bakal ngahasilkeun salametna dunya jeung akhirat tuh. Oh
Ari uang enggak uang sesangem dasar obokan abdi mah. Oh, wah, wah. Sahawa uang ke dewek gitu. Karupi kena aku udah nanti paling kalian. Boah, dulu anu masuk di lebak teh, acan dibayar dulu tak. Atah, pada nanti. Oh, oh, oh dewek teh mana ini teh nita masuk. Lumpang aki-aki juragan sembah kapi hancur agan nuhun wa hebat lumpang teh wa menikah hanya cekape atuh ti kawit mios kumaha orang itu dipaehan yeh nyetak orang itu leungit wa uluh pilarian itu orang ini di sawah itu orang eta. Kumaha tuh agan? Kuhal sakitu wa. Wayahna putra dongkap di kakaraton teh Bibi Subadra tedamang deui. Ulu, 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 amuing, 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 amuing. Gustri istri tedamang deui nun? Iya. Amuing, amuing eta panyawat tugi kakituna. Sumohon kurang. Kumaha tuh nun? Cakwa sakitu wayahna ima wayahna punten wa dacan duginya wa tanyaka bumi sakedap deh panginten anak opat tanyakan deh ima opat pudunan wayahna sakedap ima wa naon eta kemang tamut hula ulan kemang tamut hula kemang naon kemang boleh nya tamut hula sakedap hahaha hari agan ini teh naon ieu teh maksana kemang tamut heula itu kemang boleh mas mah lain eta kemang mah deureuh ieu eta sumuhun kemang naon apan ua teh bitte namut kemang saha wa cikeneh pan uih deui ka ditu ai saha namut kemang apan ua teh geuning mulih deui tadi teh sakawit angkat teh mulih deui cenah pernah sareng tatangga ua di pasar ua istri teh damang ua nya sumping ka karaton namut kemang cangkok kagungan ua Batara ti paman Arjuna itu saha ua ih sing jeger teuing ua mah teu wararantun teuing ai kangen nao cina uwa kemang apan cina uwa istri tidak mang ah dosan dugi uwa mati kawit mios oge upamila resti ama inung barudak kakenaan ku panjawat mua ama kejengkung gulawat namut kemang uwa mamba desa saya ayawe lanong di kampung ayae tewararan tunting yeh uwa kapan uwa tena amut teteru maos itu agan nanaon ai teh wa lamun kitu carana ua jeung ua katua angkat teh mangga ayo ini ayo. Enggak kau lanonnya kadipati enggak ke lanon Sri Kandi aduh cepot dan cing atuh susul ka tu Gatot Kaca kumaha lila teuing duh kumaha tu kamana nyusuna nya nya ka tu mariti sieun papaliwat oh paur papaliwat panjalan teh loba anu motong anu kaitu nu lempeng aduh mangga antos gaduh babilah di papag Sri Kandi Subadra Jai cingkuat Nyai palang siang aing mah aduh aduh gan kumaha cepot atau sumping tuh pun bapak di sana Ah!
Nya apa cekap yuk ge? Ya, wayahna kakang. Wayahna kakang Semar. Wayahna emuing. Emuing. Dimana penakna ijagan? Gus deket pun. Kan? Gus deket. Nya cekap yuk ge pun bapak mak itu ta. Nangge gerakan engkang-engkang yang gegenut. Wah. Aduh. Gusti, Pak, Gusti istri tidak mangdui, Bapak. Rumah tak dek rewas ya. Rumah wetea oge cing atau kanya ah. Wayah nawe kakang Semar hampura kaula. Timalan. Eta kembang teh inyim hula tugening. Wayah nawe cepak kembang teh. Bu, kembang naon dek teh. Yeh, mau kejeng kembang naon segala. Kembang tadi tenu ditambutku, Bapak. Wayahna eta kembang cangkok inyem heula ku kaula. Aduh aya anak nu sadaya daya jisi mami teh bujeng hinga kanyaring teu ngimpi-ngimpi asa nemut kembang agan. Yeuh eta. Ampun teuing. Upami leres teh mah inung barudak. Budur panginten jisim abdi teh moal gugulawat namut kembang pada saya aya lanok di kampung kaula mun pangrasa. Maha ieu aki-aki teh jadi cinekna kumaha sumuhun teu namut kembang. Maka jeung teu namut kembang tong sok kitu kumaha teh. Nah bapak teh teh banyol naon? Wah, enggak wah. Eta kembang kapan cenah tadi teh diinjem ku anjeun cenah. Acek Siti Ragen teu damang. Ih, teu dati acan penak sareng inung barudak cici abdi mah. Nembe panginten kana 2 kiloan deui mah kadugi teh seun. Eh, puku da kuring teh mantap peda. Pan abdi nyaksian bapak nginjem. Pak, tong sok kitu bapaknya. Ya cek pohoan dek cek cek oge. Okay. Tes pikun. Teu da aing teh can pikun deula. Ya. Mun tong heureuy di nu kieu mah itu tinggali Gusti istri teh damang. Buru-buru. Wayahna kadieukeun heula eta kembang sakeudeung. Engga kaula nuna kadipati engga. Ayo buru-buru Semar. Ih, jeureumaos nuhun. Kira masuk kumah teh. Tadi neke nepi kaki tu eta aki-aki. Timpuran nepi kaki tu. Aduh tu kaharti. Cepat kasihkan. Jangan bikin malu anak lo. Tahu nih saya di Jakarta udah lama. Lain lain cicing di Jakarta temuni agul pugu panas aing teh sudi cicing di dieu. Ngomong kalemur ngomong di lemur oge ngene bahasa Indonesia wae geus gengsi ngomong bahasa Sunda teh. Diam kamu. Padahal tadilah kare kiluran Jakarta. Dari mana? Dari kampungnya, dari Bukit Topi. Ngaran lemur mah tong di Indonesiakeun. Maksudna mah ti pasir duduk kuy teh. Wayahna Semar teh. Di rumah osip ayah anak bikin ulu lain ulu namun ulungan sedajan bapak oge asyalah ma amui kalah mewe ya serwa we jeng motong genti koro anak ulah nyatu anak teh tidunungan. Makan ikan bayaran ya ceh. Sakit itu nungan sok remeh teh. Wah enggal tua. Mana buru-buru pasrahkeun di rumah no. Ampun agan di rumah di rumah. Abui. Cek aing oge pikeun Semar. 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 Pakai selamat kadek kenya gerak.
Joye-joye-nya anak melaan. Mua melaan, wing makan salah mah. Kurang ajar, bikin Semar keru mepe. Beluh, ayah anak. Duh. Gatot Kaca, kaulah. Tenyo si Semar lengit. Lengit ya? Waduh. Wayah na tarit-taliti. Buru-buru, amin. Agan ulah dicacana ke da abdi genyak sikil laras pun bapa teu namut. Pokona aing mah eueuh bapana anakna ku aing dipaehan. Kabarerang ye. Let. Eueuh bapana anakna dipaehan. Olu itu gusti istri sin. Buru-buru matuk. Bisa ngalejokeun tah si kurang ajar. Kurang ajar nyai. Allah. Ya anak mah, aduh, kumatih kakang Semar, menakan kejadian naon, cilaka ya anak, kumatih menakan kejadian naon kakang Semar, iwas bapak mah. Nasib benar kia-kia teing. Ayah anak. Obat. Obat teing. Pajar kene bapak cengah nginyem kemang cangkok. Ayah anak. Coba tinu kawasan ngungun kasadaran nyawa dibere perisung kawan ngan urang masing pertekasan ajan batur ngahina urang si maha pangah dituding namut kemang teka kang Semar. Nyeta pajar kenti cedak kerengubaran emak padahal bapak tejan balik asa tekuahan teci kehirup nepi kaki ngimpi naon peting tadi ay. Aduh ya ku Arjuna jaman diri saksa dicabok ditanyong deh disiduhan banget bapak. Coba diludahan rarai. Ampun. Halewihan teing nunungan nepi kaki tuh kakang Semar. Kabina-bina teing nasib apa-apa. Saya anak tong boro dunungan juragan gan
Gatotkaca juragan Arjuna si Cepot Sidawala neken terus ka bapak pajar bapak nginjem kemal amui bapak teh kudu kumaha dina waktu ayeuna. Ampun teuing Gusti panutan kamu. Salaki kaula nu dipunjung disembah didama-dama. Kari-kari ayeuna menang panyiksa deungeun. Da ieu teh saleresna mah bongan urang Kakang Semar bongan urang. Bongan urang nihapekeun wae ka batur diri teh aya dina Curug Batur. Kanyeri kapeurih jeung sajabana teh geuning karasa. Kaula dan nuturkeun salira soteh kaula mah sumujud kana jadi salaki. Kalayan anjeun teh pangeran dunya, pangeran kaula di dunya. Ridho, ridho kaula di babawa sare dina kasur jarami. Ngansik di kampungan model kieu bari padaha kaula teh tileuleutik teh dipepene ku harta kakayaan di karaton. Salieuk bae hayang naon di karaton tapi kaula teh dumasar kana kaayaan hirup awewe aing ngaran awewe teh dulang tinande. Nya eta kawajiban pikeun ngaulaan anu jadi salaki sumujud. Paripaosna sanajan dibawa kana liang cocopet ge eta teh lain paribasa kaula mah istuning leres. Bido lahir batin dunia akhirat sumujud kasalaki. Ngumara di alam pawenangan ieu. Nanging salira geningan dugi ka teu kabita ayeuna di nagara Sekar Mumbe di nagara kaula. Padahal upami ieu mah upami kersa salira neraskeun kerajaan di Sekar Mumbe. Neraskeun kerajaan Mitoha. Moal burung dipasihkeun, moal burung dipasihkeun ka Kang Semar. Malahan pan si Kareng mah geus betah di ditu. Si Gareng mah geus ngabengkeul jeung si Doden. Geus betah bumetah di ditu tah ayeuna ka Kang Semar hayu meuning mulang we ka Sekar Mumbe bawa si Asta jiga Sidawala. Malahan cenah si Sidawala mah jeung si Cepot hayang kabeuli hape. Urang laksanakeun, urang laksanakeun. Tutong wae make jeung ngagugulung kieu cicing dina Curug Batur hayu urang ngulang. Palain naon? Dagening buktosna ngawula ka Arjuna aya gaji mah ditarima ongkosna moal dudunya. Geuning ari gaji ditarima aya kacong cai ku si Cepot ge geuning meuni molotot. Ongkoh, ongkoh lain udagan dunya teh. Mending mulang ka Sekar Mumbe hayu palain naon di ditu. Di nagara kaula. Genah merenah tumaninah teh di ditu mangga. Di nagara Sekar Mumbe jeung tibatan nuduk ngadunungan ka Arjuna. Ayuh, hayu ka Kang Semar. Ae, ae. Pok deui syah. Nah, kageningan wasih di pulang sengit nu nyah di pulang moha. Jol ieu ka aing teh. Ngagaroda. Mending oge ka nagara kaula palain naon ditu maka disenangkeun. Tara layang teuing. Tos Semar dibibitak kunu kitu.
Naon geningan kalah nyeuseul kalah molotot ye kanyaah teh Kakang Semar. Kanyaah ngan ngagubrakeun teteh. Supaya aing batal dina pengabdian ka hadirat Allah. Oh, si horeng anu leuwih nyilakakeun mah anu deukeut ujang. Leres wa sanes anu lian geningan anu nyilakakeun ka wa anu deukeut geuning. Anak pamajikan kadang-kadang ngagubrakeun deuleu. Ngagubrakeun wa geuning. Ngagaroda we. Ngagaroda. Dianggap ngagoda, nyaho. Loh, bak di lelaki ujung-ujung dirik-dik. Atoh. Aing, kudu barang hakan di negara anjen, di negara tempat awewe, di mitoha anjen. Kudu wesebe, etete hari dinate nyalinung kagelung, dayus. Aing, kudu di paraban ku mitoha, aing, kudu di paraban ku memanjikan. Hukumna dayus teh tong boro nincak sawarga ngambil gemoan deuleu. Tapi hasil pae poso menang tani, menang kesang sorangan, menang 10.000 ge dipake ngabalanjaan anjeun. Murni eta awak anjeun teh teu diracun ku aing. Eta sanajan dahar karo uyah bakal jadi kulit, jadi daging, jadi sungsum, jadi balung, jadi bakal pengawasna. Moal aya gangguan naon-naon deuleu bakal kebal ku panyakit. Dah ya deuleu jelema beunghar, anakna geringan we terus, tapi naha anak tukang macul teu diimunisasi oge deuleu cara rehat teh mararontok. Salajan HS na balu ligir. Jarang gering. Lain udagan aing teh deuleu dunya ama lain. Cenah eta dewek gaji sok kacongcai ku Akang Sioku, si Cepot sok amek, heueuh aing teh kawara jujur ulah nepi ka salingkuh. Bisi ka batur. Lain aing sik-sik melik. Lain salingkuh. Cenah aing sok ditarima duit. Heueuh kapan ladang kesang aing, ladang kesang aing. Geuning memeh dibikeun ka mah teh ku aing teh 2.5% dibikeun aneuh lah ka fakir miskin. Nyata supaya sia ulah jadi gering. Supaya mulus. Sabab teu aya anu jadi salaki salaku pamimpin ari jaluko wa munala desa. Pamimpin teh pamimpin lalaki teh pamimpin teh eta awewe. Laras wa teh. Moal ngaracun aing ka pamajikan moal. Moal mikeun barang kotor ka pamajikan. Ah bener. Jadi geus dibersihan heula kitu wa. Mimi dibikeun kasihan dari bersihan heula ku aing. Aduh 2.5% dibikeun heula ka itu. Ari karisi ari kejebur ke gaing. Tuan, sabar wa. Demi kekanyirian kitu ketemu di mana? Iya, jebut sih sabar oge bari jeung ceuri keur gaing goblok. Lain ngamuk kumunya juga wa. Sabar oge aya watesna leuleu. Ongko uah-uahan ka aing sing sabar pepijeng jerikeun. Eta uah ku kanyerianana jeung jerikeun teh. Cing tuturkeun dunya nyi, cing. Cing nyai kitu. Tuturkeun dunya ku nyai, cing. Cing nyai kitu. Aing berat kana dunya mah kitu. Aing nya mah berat kana dunya, cing. Balik jing cingeuna ngakan dunya jing buru-buru cing marek kitu jadi haya naon ieu Kakang Semar teh ngusir lain ngusir
lamun betah kene ngaku gulung dunya papa es njing tuturkeun bapa ilahi njing. Tinggalkan aing di dia tinggalkan. Oh benar itu naik ah. Hayo. Aduh, ampun teing. Darah rayak teing aing dibarengan ku awe mereka gitu. Rayak teingnya naik. Buat teing. Kabeh teing geus angkat jempol ka mate. Nyebut oke okay, istri sajati nah geuning hate mah kana dunya keneh pipiluun lain ulah dudunya bapa teh lain jarek ulah dudunya empek dunya mah teangan sih saperti urang hirup dek ribuan taun kabina-bina teuing sia teh saprak kau jeung si egot sia teh kitu kalakuan teh. Jik. Tuturkeun. Aduh, ampun teuing Kakang Semar. Ya, lamun rek dudunya deuleuh dibandingkeun jeung nagara ilaing, nagara Sekar Mume, nagara Iraing teh teu satikukeun nu aing. Kuasa teh kewok-kewok keur acan. Lamun rek ngadugeulis mah manya oh Batara Guru Raja Triloka terang nu mingpin naon nu mingpin sawarga nu mingpin dunya adi saya tak ya tua ngerayi nu aing sawarga teh mak adi saya sabara hati kelen dunya gede na sawarga mani loka dulu ha lamun dek adu gelis mah ah eta boga nagara sacang kewok dipake amis buah gintung teh so eta dume boga pabrik tahu pake amis buah gintung kaporong anjin awewe teh tenyang kajik tuturkan bapak anjin des di detik iya di menit iya tong di barengan bapak ini sia kadar ngke minta surat serah sok suratan di kadir diantarkan kuai teangan pisalakin anu terus-terusan ngawawai kudunya tapi kai itu udah bakal ngkak-ngkakan nesene narakas ya ini jik baju bawaan. Ayo. Ya ternaun Kakang Semenges. Ini. Apunten atuh teu hararayang teuing. Bari jeung hareudang bari moal moal kagoda. Ampun Kakang Semar satadina kaula teh nya tibalik Kakang Semar indet eta teh nyaan aing mah lah nya atuh aing geus kitu naman paduli teuing kaula dek init bawaan pakaian keur naon pakaian kitu loba di ditu ge bawaan hararayang teuing. Aduh kan mau dibalas demi uak. Aduh kan mau balas. Kau bina-bina teuing sia. Ulah kalangkungan uak atuh. Uak istri aya. Cara jadi nuju nafsu ge ulah kitu-kitu teuing. KPP naik ku soa urusan dunya embung aing pang anti-antina pasehatina soa urusan dunya. Anu rek ditinggalkeun dipasehakeun amit-amit. Nyakit ukuran gogoda teh geuningan. Patuluy balikna kitu. Aya eta kamalang. Eta karangkungan ajeuk setan. Heuh da keur ambek aingna tadi mah tuh. Heuh ras eta we ku pangawakan awewe mangkaning jauh. Mana tanggung jawab aing salaku salaki? Eta ras di
Bobo adeuleuy ya. Pantas tukang OJG wa disabet. Ambuing, paur paur papangih jeung anak Ayub. Si Dodi. Paur abdi mah kuat. Da si eta mah teh gak kapaman hayang jadi maru. Aduh. Sapraptane pun aya hiji jajaka sumping kayes bumina Semar Badranaya. Iya inggih. Datan nira tangga demang. Datan nira tangga demang ibu pakulingan rana. Ibu pakulingan rana. Sampurasun aki rampes jalu saha ieu teh duh upami dipersanten ngaran kaula teh Bambang Pria Kusuma saha Pria Kusuma Pria Kusuma di mana mena kaula teh keur ngalalana aki nuju milarian keur bahan skripsi aki uluh geuning ieu teh maha kawas hay maha kawas mahasiswa nu mahasiswa eta teu diengki ti uni nus anatara piti unisba sanes kernaliti kaayaan pakampungan, kernaliti kaayaan kabutuhan barayat negara. Mapai desa we. Ulu sumuhun, kakasih Pri aku sumah leres. Geuning sumping karorompok jisim abdi. Kaula teh naroskeun cekeng ai bumi na Bapa Semar palih mana eta eta cenah palih tongo. Kitu. Bumi na palurah teh di dinya. Nya kaula teh ka dieu we. Bisa naroskeun duka da aya pabrik kerupuk. Oh Jang Ojam. Jang Ojam. Nya di Banjar. Sumuhun. Eta teh urang Banjar ngadon usaha di dieu teh Jang. Nyeun kerupuk heuh. Atuh palih dituna teteh Pak Haji Sidik teteh. Eta teh. Ih, ngarukana teh. Kok Masna Haji Purnama. ATM wa. Eta teh. Ayeuna sok ngiriman beas wae Pak Haji Budi teh Sumedang. Haji Budi eta teh. Ai toko emas mah eta Haji Purnama teh. Tah kitu Bapak. Sareng Dewi. Sumuhun. Jadi nah. Pangnana roskeun rorompok jisim abdi teh kieu Bapak. Punten tapi ieu. Kaula teh da rumah salah laki. Sumuhun. Aing ngaran lalaki bari buyeung urang ora kaula teh normal aki. Sumuhun. Berbelak senteng atuna. Keur leuleumpangan dina palebah parapatan di ditu dina caket sasak. Sumuhun. Aya istri nangis. Caket sasak rawayan. Tah eta nangis ngabangingik eta istri teh ari kakasihna teh si Tiragen dulu itu lajeng nah ku kaula ditaro sekeng Nyai kunaon nangis nyata cenah kaula teh dek wangsul ngan jauh teuing teludeung kaula teh diusir ku salaki duh aya nu luas kitu neng bari sari nuul jelema geulis luas aduh eta ngadak-ngadak kaula hate leuleus lir kapuk ka ibunan kapas kahujanan kakara saumur hirup kaula ninggal istri cacak teu dangdan bari ceurik geulis kawanti-wanti enak kabina-bina jorojoy we aya hate luas anu ngusirna jeung Aduh.
Ah. Aduh. Tak. Ku kaula teh cekeng kumaha upami dipilih leuhungkeun we ku kaula Nyai Kersa. Bari ngagabruk kana lahunan kaula mangga, mangga papa. Tapi syaratna mah pangjanakeun heula serat-serah we. Kata nepi saucap naha nya ieu rek diserahkeun cenah moal. Tak kitu Bapak. Kaula teh bade laras eta dilepas tuang garwa teh. Alah. Moal ngomong aing ah. Dagoan di dieu. Okay. Ungap kene repat. Dipancing sakitu beda nom ah lebar meureun lebar beda embet bisitnya datan niratangga deman datan niratangga deman ibu papinan kene irak ingkang prapta aduh Tiragen ge. Anu keur ceurik dilandeuh teh ku ieu awewe. Aduh. Sampurasun rampes nya. Ieu meureun anu disebut alus laur hadetang tunggelis bawa ngajadi endah bawa ti kudrat teh kanza. Geulis lain pupulasan. Luar biasa. Geulis bawa ngajadi teu mah yeuh. Aduh. Saha nyai teh? Ah, nya kieu. Pino teu pino. Kaula teh pri asmara. Saha? Pri asmara. Dewi pri asmara. Leres kaula nu. Aduh. Aya naon ka dieu? Anu mawi kaula teh keur neangan pisalakieun. Aduh, milarian picarogeun. Leres kaula nun. Aduh. Tu pisalira saha? Priya kusuma. Saha cenah? Sami kaula ge milar neangan pibojoeun. Aduh. Jeung anu dicita-cita ku kaula anu ngaran Nyi Imik jauh pisan jauh. Bener. Jauh pisan. Jauh. Bareng Nyai Pri Asmara. Kaula nun. Dede. Upami ima upami dipilih leuhungkeun ku Akang Kersa nun. Mangga kaula nun. Mangga kaula teh saha bae bujeng hingga anyeun anu kasep garempereng koneng sanajan budak angon. Ai geus jadi jodoh kaula mah moal burung sumujud mangeran ka salaki. Aduh. Tapi aya syaratna. Naon syaratna? Patos-patos kaula gaduh salaki oge kaula teh hayang ka pamegat anu kagungan pusaka anu namina teh Kemang Cangkok Wijaya Kusuma Kemang Cangkok Wijaya Mawar neme eta bakal jadi salaki kaula. Aduh hanya kal kanca gagal atuh kanca
Nah gagal, dah tegaduh akang manuk itu, tekagungan, tegaduh. Ku mau pemidi gentosan ku kemang eros. Ampun, ampun moal tiasa digentosan ku naon-naon. Dedeh aceh. Aduh. Ayak itu. Naon. Paralun malum kasuhun meninggal itu di pamrih kapun tenanu terdak kakang Semar. Kaulah teh rumaos geningan manawi teh waspada. Hapun ten pangna kaula make pakaian lelaki teh kaulah teh hayang males pati ka Arjuna. Mang nyerikeun kasampean kaulah teh dina waktu ayeuna teu widi bade mios. Aikieu mah geus jadi wujud lalaki kaulah teh ludeng di jalan. Hayang nyiksa Arjuna bongana salira depi ka disiksa di perwasa. Ulah, ulah rayi, ulah widian, nuhun tadi widian kau lihat ngejar Arjuna. Utang pati, bayar pati, utang wirang bayar, ulah. Mangnyerikeun gening rayi. Aduh. Meureunan mangnyerikeun salaki dihina deungeun. Duh, naon? Bari siling. Ah, dek ngeui pasti we. Ya, kudunungan geus jadi aku bari kalem. Kudunungan geus jadi aku boga bapak bangsat. Pantes. Pantes, mah. Kudunungan diancam pula. Kumaha yeuh duh, aing geus ge yeuh. Jual kitu imah aing. Geus baik. Loh. Awan wer ah. Anjir. Kayak ABG mah. Sisir buka sisir euy. Nah, wae jeung sisiran segala lah. Oh, aing rada jemet. Sisir buka reksona. Oh. Iya. Lah. Syampurasun. Rampes. Ya cing awewe deh. Rampes, rampes. Saha. Abdi le Deden. Aduh. Deden naon. Deden Tirayana. Baik. Disana Pak Haji Deden. Nek, nuju naon di dia. Nah, pake nuju naon segala. Saha neng deh. Ngaran kaulah teh pri asmara. Kakasih teh pri asmara. Leres. Nuju naliti pertanian di dieu. Wih mahasiswi. Aduh. Oh janten tos aya widi aya di bumi ieu. Leres. Nuhun atuh. Sanes aya widi deui da ieu teh nu kaula jeung tanahna. Naha? Kapan ieu bumi teh jatanna diisah ku nu kagunganna ka kaula? Uluh. Kusaha ngarana ngarana teh Semar. Ai Semarna ka mana eta? Tukak ka mana? La ilaha illallah. Nepi ka kitu eta Semar teh bebeja heula ka anak jualan. Bumi jeung tanahna tetes diisa. Parantos ka kaula kontan. Bu. Makani ka panjeneng teh geus jang jeung bagikeuneun imah teh. Abdi murin tengah imahna si dawala dapur si gareng golodog. Nyi, mah pingkeun upami bade barang galeuh teh kudu apa? Naha ieu nu boga imah teh boga anak henteu kudu aya teken nanti anak-anakna ke bisa digugat bisa eleh dirinya. Ulah disaruakeun jeung meuli kurupuk. Bisi tanah sengketa. Ye, sing hati-hati lah dina jaman kiwari mah. Acan ka wong acara ge. Acan. Tak ikut ona mah jane naon. Kayak teh sering mah ulah pikeun kana urusan politik. Lain saya, ieu imah geus dijual. Usaha. Ih.
ku bapak si lain, ku bubu Yusia. Tak kasih teteh, tak kasih eteh. Kasah di juana, iya kasih eteh. Teteh mana? Teteh nao, teteh siya. Teteh re. Pitetehun mana? Pitetehun ilain gitu, oi. Lupa eta teh, tanya pun adi. Gelis pisan ya awewenya, oi di juana teh kadia imah teh nyeng tanahna. Oh, akan bae dahak nanu bapak. Tong digugat kan bae. Aku tuh tau ge dekat tuh we, dekat pemilik kene ku dewe. Nah, apa eta teh si eteh na? Kade si lain ulah ayah hati setik oge bisi dosa nyaan bogoh pisan uing kayaknya ulah te ulah te eh ulah te ulah diomongkan kade da abdi kita acan gaduh bojo neng atuh kalarasan tuh percaya tuh anjir anjir lanjut sila ingin pegang itu tak tapi eh siya manisya gue merong deh kade akan terusan ulah lewi ulah lewi di 3 menit eh merong deh hari ini tuh pecah ulang kita beres ya can kau ngancar oge nubawi kerneangan kakasih teh pria asmara leres nuhun atuh ah nuhun atuh neng palai kanu kumaha kau wancar oge teh kanu jangkungnya kanu pendek bisa jadi kanu jangkung nu pendek badan nu pendek badan nu jangkung oge nu jangkung bari mancung tapi teu mancung teuing asli nggak pakai teuing tapi udah terpegek teuing deh. Ulung nak itu. Aku kudu siring payahan euy di dieu. Aya bahan. Ampun. Aya bala mun siang untup ka aing. Palaya ka nu mana sih? Kasaha-saha oge kaula teh rindo asal syaratna naon? Saha-saha pameget anu kagungan Kembang Cangkok Wijaya Kusuma Kembang Cangkok Wijaya Mawar eta bakal jadi salaki kaula uluh bijodohon akang tah wah silakan naon pasti emak dianturkeun ka kasukar mume naon sabab bapak kapelet ku ieu awewe ngawin ieu meureun kapelet ku mah ka judi ku aing pangna bapak nepi ka nginjem Kembang Cangkok ku ya kusuma teh meureun diolok ku ieu nah eta pasti lain-lain keur ngubaran emak mama tidak balik bisa jadi dianturkeun paling jelas aduh bisa jadi a goblok semarnya tetap geus kolot dituturkeun tiba heula aing jadi kieu wae ye tah aing wae na marek minum-minum aing mah tinggalikeun aduh weh deui tuturkeunan aing mah si Yana frustasi silakan lagi akibatnya gitu tinggalin gue dah pasti boleh semarte kapalet ku iya iya tak gitu kau lanu saprap tenne pun iya naga nyeta nungaran Lodrapati kapidangdung lumampah dugi weh ka itu maritis ari maksad mahana anggrek nyuhunkeun sae sampurasun aya tamu nah tinggal aya tamu sampurasun tamu teh wah naon akan naon naon tuh itu deukeut atuh ora eta heuh eta nya gusti teh wak wae ulah waka neng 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 kumaha bari ngiring kalebet bari ngiring nyumput teh sakedap ngiring ka kamar mangga mangga teu naon kade ulah puak pao teu apalin apa berakan kena neng bogoh kabdi nya ka saha-saha oge syarat teh mah eta we kembang kene kembang nama pendiri tapi eta neuleukeun oh
bari ngiring nyebut teu naon mangga. Kalo punten kan mangalingi Edan Neng kaula nun kaula dupi yete bumi salira laras laras yete rompok kaula bumi neng laras sareng deh laran kaula Dewi Priasmara ya. Dewi Priasmara Priasmara nah, nah bener iya gabru cicing lah si tejuk janggu gabru gue lah ngelamun wani mah iya si tepan Asia lain anu bisa ngeragap awet weta ayo nyerina si teh panis papacangan yang lain mana nyebut terangga kain ngejadian tadi mana nyebut terangga itu cinta apa yang usia iya neng sa Dewi Priasmara Dewi Priasmara laras gulis awet teh wah payus terus gaduh kamu gua teh acan teh acan ah anjir goblok lah jabla ya nyir nih goblok tiap lalaki nih nanti tani buka ke bawah teh gitu awen enak hau mudah gitu kita ada istri padati tani gitu kita jadi leres nih teteh acan kawan ke bawah teh acan caroge kamu caroge kumaha lamun di garwaan jadi garwaan jadi bojo akang kersa mangga mangga teh teuing ah ini dola dola naon yang entamang dola kernaon keur ngagantung mane ulah ah ulah tega kitu bae dola aing rek ngagantung mane ulah dosa kun bae aing bae dola ngagantung mane ulah cenah kana diri kun bae aing bae ngagantung mane lain ngagantung aing ngagantung mane si goblok ngantung aing nih jadi neng kersa di pikar wakola mangga saha wae di mana wae nah urang mana wae kersa kaula jadi bojona nanging aya syaratna naon syaratna saha-saha nu kagungan Kemang Cangkok Wijaya Kusuma Kemang Cangkok Wijaya Mawar eta nu bakal jadi salaki kaula naon anjir buah bapak aing teh keur ieu deuleuy wah bener bapak aing gelo anjir dedengean teh anu ngabogaan Kemang Cangkok Wijaya Kusuma Kemang Cangkok Wijaya Mawar asa kabeneran nah. Pucuk di ulam cita tiba sanes pucuk di ulam tiba sanes daun pucuk dicinta ulam pun tiba tah eta pucuk ditiba ulam pun cinta pucuk dicinta ulam huntu ulam naon tuh naon maksana upami akang anu nyekel eta Kemang Cangkok kumaha mangga mangga teh teuing mangga teh teuing kumaha mangga kaula kersa saha wae langsung leres laras nah sebenarnya akang anu nyekel Kemang Cangkok keneh laras kaula nun laras mana buktosna tah ieu Kemang Cangkok teh ya. Ngir dola goblok nah jadi di dieu dulu keningan anyen tiasa kemang cangkok ieu di salira meunang mau di mana di Arjuna keuning tiasa mau kaula malih wani jadi Semar bapak aing di fitness fitnah goblok bapak aing di fitnah geningan eta da wala bapak aing ka mana aduh keur bae kita geuwe ge ada yeuh weh ye nuhun atuh ning abakeur bisa wios kaula nya mangga nyabak mangga aduh laras ieu teh Kemang Cangkok asra jinga da wala ka mangga ka payun Ai. Hutang pati bala pati hutang gudang bae udah. Kami dah bina teuing. Hai.
ketemu lagi. Hayo. Abina-bina teuing sia goblok. Sia geuning bapa aing dipita. Oh, iyo jelema anu harita teh. Kurang ajar sia wani ka aing. Ora wani dening apalulanang kolanang hutang pati berapa teh hutang wirang bae urang. Lawan da wala. Tuman, geun aing geuning ngadewana wewe. Dina lu geus sok sia. Iya beres. Aduh. Neng. Kantong Astrajinga. Bawa ke Cipanas, Neng. Bener Neng teh bogoh kakang. Mangga, mangga mangga bogoh kaula teh Kang. Iya beres. Ya. Aduh. Ngajedog dicium berarti bogoh ya. Ya, ora ayo mana euy, ayo mana dieu. Ya, ayo Neng, ya. Anjir. Aduh, rek meuli leunca. Ya. Utang pati berapa teh utang urang bae urang maju jeung aing sia. Urang ajar sia dola maju. Lor hanya ho. Woi. Maju si jeung aing. Mana dina wae hiji hiji tewak tewak tewak. Aduh hiji hiji. Oh cobra. Kurang ajar hutang pati pada pati hutang urang bae urang. Lamun teu salah ngaran maneh Naruto. Banting segoe ngah sia Naruto maneh. Kurang ajar. Ti salem. Wiyo. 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 Allahu Akbar. Subhanallah. Hei anjir gelo ieu jelema. Wiyo. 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 Wes apa lah buset wow tendangan gitu ya. Itu ketip teuing masih Messi weh lo. Oh, hidup Persib. Au, eleh wae. Kang batur mah sibuk. Pan urang geus sami sibuk di dinding. Sibuk naon? Yes. Kang itu leres kang teh badainya ah ka kaula nyanya atuh neng neng badainya ah ka kaula nyanya ah lamun akang hayang mam dihuapan ku neng bagja bagja lamun akang hayang ibak nya diibakan ku neng ieu nya aing teh ngimpi naon jeung lamun akang hayang eut nya dieutan ku neng lamun akang hayang kiih nya dikiihan ku neng iya beres bayang sero ge ayu neng iya Allah ampun wasapin alah montong ditongeng-tongeng ajing aing mah tara biasa awas ya iya
perkasa maju. Ansabraja. Ya pati dicamat. Ingang masing pati temekaning perlayat kayan. Woi. Siksa. Mola siksa. Zat. Udah siksa. Bangun. Karasa siapa bang? Tuna menata ingat. Baik ulah. Kan baik. Wala siapa? Agan punten sibuk jangan sauna teh. Si jebot mana? Itu jangan wewe. Bot, good, good. Kena siapa kau? Cendamot. Ah, gitu we. Agan. Kade, neng. Ayah naon. Eta kemang kadikin. Mangga, mangga dipastikan ku kaulah nanging kaulah ngiring kamar ta. Benaun. Ngiring we. Iya teh bener, iya teh bungo kasih ya buat. Leres, iya teh anu pangkasepna. Ini kasih itu, ini, ini. Hanyer. Hebring. Aduh. Gimana? Iya. Ini ke kamu. Tersangka anjir jadi kita ya. Ayo neng udah kamar dan neng sekalian kawin di situ. Mangga mangga kaulanun. Iya. Modar banget ya. Itu ganeng oi. Oh, jangan-jangan itu ganeng oi. Catur di jalana iya bang-bang pria kusuma parantos dumugi di nagara amarta karesan ayah batara kresna itu kaya anana anumana iya kresna ngahajanya tangan longok raina kuanyin Dewi Subadra atuh di longok damang sahbihara sahbihari karesan kasumpingan ieu bang-bang pria kusuma. Yahi. Raka Batara gening tingali itu ayam. Sinatria datang ka dia timalan. Sinatria di mana? Duka Raka Batara. Anjen Sinatria sumbar-sumbar kemanikan prapta kajia-jia ya. Ngaran kaula bang-bang pria kusuma. Bang-bang pria kusuma. Bang-bang pria kusuma. Aya naon salila ka dieu? Aya naon? Kaula teh cita-cita ieu teh. Katarik ka pati ka pentang asmara gama kaula teh ku hijiwan dua wanoja. Maksudna kalau teh yang kawin tapi kawin teh kalau teh kedua wanoja ya teh naon anjeun teh ujug-ujug datang ka dia hayang kawinnya kumaha anjeun teh wawuh ge henteu lain ya awewe teh aya hubunganna jeung anjeun nah hubunganna sabab ya awewe nu teu ngahayang ku kaula teh nyata Subadra jeung Sri Kandi maksud anjeun teh naon kaula teh hayang kawin jeung Subadra jeung Sri Kandi dibikin syukur teh dibikin ku aing dipaksa ajuna. Ii, urang ajar sia, utang pati barapati pati utang urang bae urang, kaluar sia, kaluar. Naon, kaluar? Sok aing kaluar ngan Sri Kandi jeung Subadra kalieun. Raka Batara ewak ge itu maneng. Urang ajar. Aduh, lucu. Nya. Istri nak kakang Semar nepi kaki itu merah. Bela kasalaki berdebu.
Arjuna. Arjuna maju. Paman, wau kaulah paman. Aya peja anjeun rek. Maling Bibi Subada jeung Bibi Srikani. Oh, sanyeun. Ulah Gatot Kaca. Jegerna Arjuna. Sok hayang. Tarpati berepati utang berang-berang di podaran gue. Sok kayaknya mereka mana ayo. Yuk. Ayo. Gatot Kaca. Woi. Luar biasa. Wah, Musik. Hebat anjeun. Waduh. Rasa kena kata-kata. Nana muda, antarina majuan. Ya, rasakan dikaulah. Penas tikar sayang kumampara. Iya, iya. Gatot Kaca di jamak ingal les nir kapuke punan nir kapas kau jan. Iya. Allah. Dah. Siksa. Iya. Gatot Kaca. Paman. Di kumaha mana? Di kepret, paman. Di kepret? Iya. Kumaha karasana? Lulus, paman. Leles, iya. Beyek sia. Ngaku we jago di kepret wae leles. Beyek sia. Kan? Ula. Kunaon kan? Leles ula. Tuang ngora tuh. Di kumaha? Di kumaha kan? Di kepret tuh ula. Di kepret? Iya. Leles, leles. Beyek. Rojo, beyek. Rojo, beyek. Kepret wae beyek. Heeh. Hipu leuwih ti tahu. Beyek leuwih ti dage. Awas ya beyek. Awas beyek. Beyek, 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 beyek. Nah, atuh cucuk pipi leuweun heung tanya heula ka kolot. Waras teu kaning jati-jati kumangareus walai waluya. Dama. Kolokwa. Tong pipiluan, cicing, cicing. Nah. Maksana cicing tong pipiluan. Lajo, lajo. Oh saya bangga mah. Cicing jeung gua, tapi sagedap aya periogi. Ke mana? Sagedap. Teungeun aing sebut beye geus da wala awas wae. Beye. Beye leuwih ti dage. Hepo leuwih ti tahu. Leles jika talus. Ya. Emang naik tapi bisa ngapung dalam usia. Relax ya Mado. Neng, kaula non kaula. Uyos biye. Batur ngararapung ai urang henteu. Uyos neng urang bertemu meunang pipilueun neng. Urang di dieu urang duaan neng. Iya, aing lah. Anyar. Kumaha jadina teh si eta nu bikin kitu-kitu teh. Bikin mah Srikani. Ye, naon kasebut na salaki mikeun pamajikan ada. Ancur lebur papan kali tulis dah helangan ka kaula. Bener. Sok ieu. Leles mangyep. Udang sia. Ti tadi bikeun ka aing. Wah. Angan da wala nguninga panyaho kena sorana asa mohon kunaon agan leles
leres akan nya beye. Beye lebih tidak ge akan mah nya. Waras temekaning jati jati temekaning waras waloya. Damang Arjuna. Ampun. Anu nyageurkeun aing saha? Lan. Nu nyageurkeun aing saha? Saha deui atuh. Kacampe-campe ngurak ku abdi dikaluarkeun. Bener dawala, sumohon ulah ka mamana tah. 100.000 bawa. Naon akan bawa ulah jauh jeung ka ulah. Lumayan. Ya. Sok teu de aing kabeneran aing boga antina. Hirup deui sok. Dancia. Etan di paupan tuh. Bu, nak kumaha aja ini. Padahal mah bikin atuh aja. Proyek deui. Dah. Ah, tapi heulaan anjir. Aing. Lanjut aing ka mana, Bu? Aduh, batur sibuk lah gitu, weh. Yai. Keur muka baur. Waras teu makan yang jati-jati teu makan yang waras waluya. Damang yai. Raka Batara Daula. Yai, kumaha upami dipasihkeun eta Sri Kandi jeung Subanda? Ye, sarwana. Ye teu naonna sarwana ka lieur aing. Ye, beh tereh dibikeun. Nya. Meh tereh segar rupa. Aduh. Au. Matak naon atuh mun ngomong ngejedog di tukang teh ngomong. Dehem-dehem atuh kumaha teh. Manehna nu ngadupak, manehna nu marah-marah. Iya. Ayo-ayo han mae raing. Yai, manganya ngakeun hale mangkar-mangkar. Mangkar Yai. Kumalan Raka Batara bade naon? Tinggal ku Yai. Saha eta sabenerna? Ye, cakra udaksana. Awas. Punten ajeuk punten. Aku sumak katipanan cakra udaksana lengit tanpa lebih hilang tanpa karena dadia Dewi Setyaragen. Aduh geningan ampun gunungan ampun gunungan geningan tete acik Setyaragen acik dah ampun gunungan bilik palai tepang sarang pun bojo mamangateh teuing aceuh. Mangga wilujeng. Aduh nuhun dunungan. Mangga atuh. Neng. Engkang. Lamun urang rumah tanggaan hayang kaguan si Briji budak. Ayo gaduh 100. Wah, beres. Pun baik neng, 100 oke. Nu penting bahagia neng. Nu penting keun baik neng kontrak. Sawios. Kontrak oke asal di imah. Iya beres neng. Bahagia, bahagia, bahagia. Harmonis. Maja harmonis neng.
Sah. Asa bahagia we neng jeung akang. Sebab dina abang telu neng nah acan ge acan jol ini. Ejol melenung kieu neng kunaon neng? Nah neng pindah ka luhur. Aduh. Aduh. Wah. Mangga pada de kukumaha oge abdi mangga. Tapi ka baseuh aing diciuman wae ku sia. Bina-bina teuing. Hah, geuning kitu ucuk. Sagala rupa perjuangan kedah make pengorbanan. Dina pengorbanan ngaliwatan susah payah, dina susah payah kedah dibarengan ku ikhlas jeung ridona. Cuk. Ulah sakitu we ti uasa para kanca sakali di mudah-mudahan anu kagungan maksad sada cing ditetepkeun dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Salamet anu nonton, salamet anu ditonton, sakali salamet tetep salamet. Sakitu ti putra Gerihaja tilu pamitan sanes bosanan permios sanes teu sono sanes waktos urang tiasa patepang deui. Hatur nuhun cak.